Innalhamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu allazi la nabiyya ba'dah. Dini fatu iman, alhamdulillah kalayan takdir Allah urang sadayana masih kena dipaparin kesehatan tur kasempatan ku Allah. Dugi ka urang sadayana tiasa deui kempal ngariung kalayan pamaksadan anu mulia sejang ngalaksanakeun parentah Allah dina raraga milari ilmu namihan pangaweruh sareng pangabisa. Mudah-mudahan naon rupi ilmu anu katampi anu katarima ku urang sadayana salamina maparin manfaat salamina ngabimbing ngajak sarta mawa urang sadayana kana jalan anu dipikari ku Allah Subhanahu wa taala. Kanggo pembahasan dina wengi nu ayeuna masih kene ngabahas ngeunaan menjenguk orang sakit. Kamari tos leuwih ka mana? Hadilah atos taca kamari hukumnya. Kamari hukum menjenguk orang sakit. Jadi kasimpulanana ngalongok jalmi nu teu daman teh hukumna sunnah muakkadah. Ya, sunnah muakkadah teh lamun bisa nah jeung teu gitu. Hartosna sunnah muakkadah teh dihandap sakedik tina wajib. Jadi sunat tapi muakkad mengikat gitu. Ayeuna fadilah dan pahala menjenguk orang yang sakit adalah merupakan sifat yang mulia lagi terpuji apabila seorang muslim memperhatikan saudaranya yang sedang ditimpa musibah, misalnya oleh suatu penyakit. Hal ini dijelaskan oleh baginda Rasulullah SAW bahwa menjenguk yang menderita suatu penyakit sangat besar keuntungannya. Dalilnya di dieu hadis riwayat Imam Muslim, At-Tirmidzi, Ahmad, Al-Baihaqi. An Saubana qala, dari Sauban ia berkata, Anan Nabiya sallallahu alaihi wasallam, saestuna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala kantos sasauran, iza adar rajulul muslimu, di mana hiji jalma anu muslim ngalongok melawat nu jadi dulurna akhul muslim, nu jadi dulurna sesama muslim, fahuwa fi mahrofatil jannati, maka eta jalma saperti aya di taman surga. Dugika eta jalma balik deui, dugika eta jalma mulih ka bumina bu. Jadi salami eta jalma ngalongok, maka eta jalma teh aya saperti aya di taman sawarga. Bu, kabayang? Itu. Kabayang di taman sawarga? Itu data apa taman sawarga? Ngan lamun urang ayeuna aya di taman kabayang sejukna, kabayang indahna, kabayang tenangna, karena artinya punya. Taya teh naon bu? Hadis ieu ngajelaskeun ngeunaan gedena kautamaan jalma-jalma anu ngalongok jalma anu teu daman. Tepika saolah aya dina taman sawarga.
hartosna pahala jeung kahadean nu bakal dipaparitkeun ku Allah bakal saperti indahna tenangna urang aya di taman sawarga. Itu buta. Kemudian dalam hadis lain yang diriwayatkan dari sahabat Ali bin Abi Thalib, an Aliyin sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, dari Ali bin Abi Thalib ia berkata, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila seorang muslim menjenguk saudaranya, ia terus-menerus berada di taman surga sehingga ia duduk. Salila ngadeg mah, Bu, salila eta jalma ngadeg nalika nuju ngalongok, eta jalma aya di taman surga. Kumaha mun calik? Teh kalangkung terjemahna ya. Faida jalasa gomarot hurrahmatu, maka jika ia duduk, tata kalangkung buat terjemah, maka jika ia duduk, ia diliputi rahmatnya. Dua buta. Kata ibu lamun ngalongok ke rumah sakit, pasena di naranjang, masuk calik dah. Atau mau menang rahmat. Hah? Berarti ibu mangan ayah di taman sawarga, teu butuh ku rahmatnya. Ya cali kasa bisa tuh ari hayang rahmat mah. Ya nu penting mah ieu jaminan ti Nabi. Lamun eta jalma nalika ngalongok terus cali, maka bakal dilimpudan ku rahmat Allah. Selanjutnya dua tanya, apabila itu terjadi pagi-pagi, lamun ngalongokna teh isuk-isuk, ia disalawati oleh 70.000 malaikat sampai sore. Uduh, Bu. Naon disalawati teh? Disalawati teh naon maksudna teh? Disalawati teh Bu istighfaru. Jadi malaikat saseueur 70.000 malaikat bakal terus-terusan nyuhunkeun panghampura kanggo urang. Lamun urang ngalongokna enjing-enjing, maka dugi ka sore malaikat terus-terusan minta panghampura ka urang. Dan apabila terjadi sore hari, maka ia akan disalawati oleh 70.000 malaikat sampai pagi. Tubuh. Ayo. Nya. Masuk. Ayo. Masuk. Insyaallah. Ya. Mata kudu kurang giru punya. Bu, kudu kurang giru. Anyata cenah usah da teu jingging teu bawa madu. Mohon eta teh kudu urang. Padahal da teu wajib eta mah Bu. Wajib mah ngalongokna ngaduakeunana keur urang. Nya nyata sakapeung kahalangan ku ka era teh. Piraku teu mawana naon. Tah gitu. Jeung nu dilongok ge dikeresakeun teh. Kalaba aya nu ngalongok mere saeutik diomongkeun. Nyata adatna di urang, aya nu dibutuhkeun teh naon ieu teh? Doa jeung amplop. Tah ieu tah wayahna yalah. Nu jadi fokus kanggo urang mah Bu pahalana. Bade kanggo jalmi anu ngalongok, bade kanggo jalmi anu dilongok. Anapun amplop mah eta mah da
niat urang bade ngalongok kitu buta kan cenah usah da asa ngawiwirang maneh teu ngaplopan mah gitu. Sok bu ayeuna urang diajar siap bu sasarangan kengeng kautamaan jeung pahala nu janjikeun ku Allah. Ibu-ibu siap teh nalika ibu teu damang dilongok teu mawa amplop? Moal diobrolkeun? Moal diomongkeun? Nu dibutuhkeun ku ibu nalika teu damang naon? Doa. Ieu urang-urang loba budayana Bu ya. Saur di urang nya karaos ku abdi gitu Bu. Nalika urang rek ngalongok teu boga duit hayang mah hayang ngadeup piraku atuh. Ngalongok teu moal nanaon gitu. Tapi katungtung nama terjadi ayo hapunten deui alah nya ada nu ngaranna jalmi keur aya keur teu aya tuh ngan wayahna da urang mah ayeuna tos biasa ngaji tos apal kana katerangan ditakdirkeun urang bade ngalongok ulah jadi penghalang nalika urang teu gaduh amplop maseueur mudah dige eusina tah sarta urang oge ulah ngurangan rasa hormat ka jalma nu ngalongok nalika nu ngalongok teu jingjing teu bawah wayahna ieu nya ulah sedih Bu yakinkeun nalika jalma datang ngadoakeun teu mawa amplop rezekina sakitu moal diobrolkeun moalnya entong atuh da urang sok ngaji kalau lebih apa penyawatan nya kayak kalau balik tanya teh ibu naon nu karawat tuh nu rawas membakar ayam ya atuh Bu naon nu karawas teh nu karawas membakar ayam bari jelema teh teu mawa kumaha hairaan mah belum rawas mah tos bebulah geun meulah ngan ieu mah minangka naonnya pangubungan panyumanget ti Nabi sangkan urang salaku jalma muslim ka muslim nu sajena urang kedah silih perhatoskeun gitu kan kedah silih talingakeun. Kedua hadis ini menunjukkan betapa besar fadilah dan keuntungan orang yang menjenguk orang yang sakit menurut pandangan Allah. Bu, betapa besar fadilah dan keuntungan orang yang menjenguk. Saud dipayun saha? Dipayuneun Allah. Walaupun dipayuneun jalma nu dijenguk kusabab teu mawa amplop, teu aya padilahan keun bae. Dan dibutuhkeun ku urang mah padilah di Allah. Itu Bu, siapnya? Lajengkeun, ulah juga kieu kalau ka bring na bari teu moal naon. Aya kitu? Nya eta tah. Ieu nya adat jeung kabiasaan ieu nu kudu dirobah ku urang wayahna ieu. Siapnya? Siap. Nu katilu jenis penyakit naon wae nu dianjurkeun dilongok teh. Roromeheun aya. Eta karawas teu damang Bu nalika roromeheun. Naon nu karawas teh? Lain beuri simut tarapal. Aduh mun tengeun eta. Ngajak simut tapi kana rapal. Sapu jenis penyakitnya ya. Hak untuk dijenguk tidak hanya milik para penderita penyakit berat, komplikasi, ya, ente Bu, melainkan milik setiap orang yang ditimpa suatu penyakit. Hal ini berdasarkan sabda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sebagai berikut. Kamari ya Bu, wa'udul marido
dan jenguklah olehmu orang yang sakit. Itu punya. Sakit naon? Teu dijelaskeun pokona mah nalika jalma teu damang longo, kitu we parentahna ge. Dugi ka di buya. Hadis ini hanya berisi perintah tanpa pembatasan apapun, tanpa pembatasan penyakit apapun. Tapi lamun nu panyakitan hatena osok dilorot. Anu sok hasud wae gitu osok tara. Nya da dilongok kada dicabok gitu. Ya, majakeun mihina. Aduh, aja teh dengan kedaman. Mudah-mudahan we si damang manahna ulah hasud wae, ulah ngewah wae ka batur, ulah gogol wae. Wani bu ngalamun begitu. Di paledog gitu. Nah, ibunya can aya cigana nu kitu mah Bu. Ibu hoyong di lama ku abdi. Nalika ibu teu damang hatena. Lagunya. Jadi hadis ini hanya berisi perintah tanpa pembatasan apapun. Rek penyakit naon wae, rek penyakit nu berat, rek penyakit nu hampang, lamun dulur urang dina kaayaan teu damang wayahna ku Nabi diparentah sangkan urang ngalongok. Di dalam hadis lain seorang sahabat menerangkan, ia tinggal Bu Nabi ya. Dari Zaid bin Arqam qala ia berkata, adani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min wajain. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah menjenguk saya ya, min wajain, yang menderita sakit mata, kana bi'aini tahu. Jadi min wazain kana bi'aini. Rasulullah pernah menjenguk saya yang menderita sakit mata, sakit belek Bu. Ya. Padahal kan penyakit belek mah diurang lumrah. Ibu kantos teu damang soca aya nu ngalongok? Pada ingat tinggalin Nabi mah. Ya. Tapi kangen sakadar nyeri panon dilongok ku Nabi. Malahan upami telepat duka dina hadis naonnya selami kapungkur ku abdi maca tepi ka aya di ciduhan ku Nabi. Nya jalmi teu daman socana nyeri soca ku tepi ka di ciduhan ku Nabi. Kaingan di urang sok aya ningan. Lamun nyeri panon kucidu bari saya cekolot. Hah? Aya nya nu eta dengan anu bau 7 rupa yang dengan bau segala rupa. Udang sare can ngofina naon can gosok gigi letakeun lamatkeun. Insyaallah eta teh ka budak oge gancang cageurna. Lain naon lain sakadar jelema panyakit nu aya dina panon ge karasa. Ya, karasaeun. Naonna bau 7 rupana tapi ka gancang leungit ku panyakitna nya bakat ku seungit eta teh ya tabu kanggo urang mah wayahna ieu sok kondisikeun ayeuna tinggal Bu Nabi ya nya Nabi nalika ngalongok diterangkeun barang cana ku dilongokna, ku ditempokna, ku didoakeunana oge ngarasa suka bungah jalma nu teu damang. Tapi ka ngarasa boga dudun, ngarasa dirina boga sobat. Tah tah wayahna. Siap kondisikeun di urang. Ya. Kendati demikian ada yang beranggapan bahwasanya terdapat beberapa penyakit yang dianggap tidak termasuk perintah untuk dijenguk. Aya Bu nganggaluhan pendapat. Aya sababaraha penyakit eta mah nu kitu mah teu kudu dilongok.
Pendapat demikian berdasarkan dalil di bawah ini. Ya dalilna ya. An Abi Hurairah anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dari Abu Hurairah dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, saun Nabi salasun la yu'adu sahibuhunna. 3 macam penderita penyakit yang tidak memiliki hak untuk dijenguk. Iji aromdu penyakit mata. Nu kadua wasohibud dorsi nyeri huntu. Wasohibud dumuli eta bisul terkadang imamu sakit tiba HR atau Broni dalam kitab Mu'jamul Awsat jadi di hiji halaman 133 nu kadua dina riwayat Baihaqi dina kitab Su'abul Iman jilid ka genep halaman 55. Menurut Imam Al-Baihaqi hadis ini mauquf. Mauquf tenawan bukan sabda Nabi, tapi hanya sebatas perkataan seorang sahabat. Itu buta. Karena tidak ada keterangan lain yang menguatkannya, hanya berdiri sendiri. Dengan demikian kemauqufan hadis ini jadi dhaif dan tidak bisa dijadikan hujjah. Tinggal di kitab Fathul Bari Ibnu Hajar Al-Asqalani ngomentaran sapertos kitu. Kumargi teu aya keterangan lain anu nguatkeun ya. Ieu hadis hanya berdiri sendiri. Kusabab kitu maka hadis ieu dhaif. Nu kadua, selain itu hadis ini bertentangan dengan hadis sahih yang marfu. Tak itu hadis ieu kan membatasi anu teu ngagaduhan hak dilongok teh 3 hiji panyawat soca sakit mata, nu kadua nyeri gigi, nu katilu bisul. Itu kan ku hadis ieu membatasi. Sementara hadis nu sahih justru tidak dibatasi. Bahkan dina hadis ieu saur Abu Hurairah sakit mata tidak hak untuk dijenguk, ternyata dina hadis sahih Nabi menjenguk Zaid bin Arqam yang sakit mata. Selain itu hadis ini bertentangan dengan hadis yang sahih yang marfu. Itu Bu. Pan di antara syarat hadis sahih teh naon? Tidak bertentangan dengan ayat, tidak bertentangan dengan hadis yang lebih sahih gitu Bu. Maka lamun aya hadis bertentangan, Bu, kita tiasa ditinggal mana nu leuwih kuat. Lamun nu leuwih kuat ke istilahna disebutna mahfud. Lamun anu leuwih lemah disebutna hadis nah Bu emot keret hadis syad. Jadi hadis syad itu hadis yang sahih yang bertentangan dengan yang lebih sahih. Itu buta. Jadi nu langkung sahihna disebut mahfud, anu langkung lemahna disebut hadis syad. Hadis syad, nangosin agak syad. Selain itu, hadis ini bertentangan dengan hadis yang sahih yang marfu dalam kurung sabda Nabi. Riwayat Abu Daud yang telah tersebut di atas. Yaitu ketika Zaid bin Arqam sakit mata, ia dijenguk oleh Rasulullah SAW. Jadi dalam urusan menjenguk orang yang sakit itu tidak perlu memperhatikan dan menimbang berat atau ringannya penyakit yang diderita. Ulah perhatikan eta. Diulang berarti geuring kitu jeung dilongok sagala henteu lah.
Aya gitu? Kita gampang ke dia. Jadi dalam urusan menjenguk orang yang sakit itu tidak perlu memperhatikan dan menimbang berat atau ringannya penyakit yang diderita, melainkan perhatikanlah perintah Rasul, ya. Perhatikanlah perintah Rasulullah serta perhatikanlah keutamaan yang akan didapat dalam hadis atau keterangan di eta we jadi budaganan. Keun wae rek panyakit naon wae oge. Nu kahiji urang merhatikeun parentah Nabi, nu kadua urang merlukeun kautamaan nu dijanjikeun ku Nabi nalika urang ngalongok jalmi anu teu damang. Dalam yakin mah Bu, mudah-mudahan we poe ayeuna aya nu teu damang ieu yang dilongok. Isukna mudah-mudahan aya deui, aya Bu. Tong kumaha kitu. Ulah mentingkeun diri sorangan hayang kengeng kautamaan tapi kan ngadoakeun batur gering. Sekali-kali doakeun atuh urang gering. Tah kitu Bu, ieu mah lamun aya nu teu damang jadikanlah kesempatan yang dibukakan oleh Allah untuk kita agar kita mendapatkan keutamaan dan kebaikan yang sangat banyak. Kayak tabutanya perlu diketahui terkadang terasa berat dan ringannya penderitaan suatu penyakit sangat tergantung kepada kesabaran dan ketawakalannya atas dasar husnudzon pada Allah. Kayu utah. Jadi berat jeung entengna penyakit nu ku urang dirasakeun bakal naon gitunya karasa enteng tur gampil gumantung kasabaran katawakalan sarta husnudzon urang ka leres teu panyakit sakumaha hampangna bakal karasa berat nalika kasabaran jeung katawakalan dina diri urang teu aya. Tapi panyakit sakumaha beratna Bu, maka bakal karasa enteng lamun urang sabar, lamun urang tawakal sarta husnudzon ka Allah. Kira imah pengalaman Bu abdi. Nalika 2014 simpuring tabrakan Ban. Brigaier retak kan, kilo retak kita. Ieu soek da suga teu bakal swing Bu. Kajantenan di Kadungora. Pas rengse buka saung. Goreng tadina kosong, buka nerek ke udara. Duit ka teu emut. Karing motor anyar Bu. Rek 4 bulan 5 bulanan. Nabrak motor mio opatan Bu. Jadi duaan kolotna bawa budak dua jadi opatan. Ngarat celeng saurna ngaduka. Dan apalah. Kajantenan pada maghrib tos buka, tos sholat maghrib berangkat pada kita aya jadwal. Tadi nawak tos harita Bu teu fungsi paling 200 meteran lah. Jadinya di Masjid Gok ningan. Di Kadungora teh leres eta. Tadi dinyate paling 200 meteran dan jungles kata ayat teh duka kumaha kajantenanana duka kumaha kajadianana pokona abdi teh emut dan 7:30 kajantenan teh emut 7:30 di klinik eta ge ku polisi dibuya-buya apa sadar tapi nuju teu sadar teh ku dikaput sesuai kan dia dikaput di ditu ngan panginten awon kaputanana dicantat buka al-Islam. Dugi ka al-Islam, wah Pak ini jelek kaputan, ini harus dibuka tapi sakit. Tak gitu Bu. Abdi dina waktos pas dimanyakeun pengalaman punya. Pas emut diguyah-guyah ku polisi, nu pangheulana emut dina emutan abdi na. Ya Allah, nabi abdi dina jika tetep panggil ieu nu pangsaena ka Allah. Gitu Bu. Tah nalika urang ridho pasrah, yakin moal aya kajadian nu awon ka urang. Nu kaalaman ku abdi perkara nu dianggap berat ternyata jadi karasa enteng.
Tapi cek dokter ibu, Pak ini jelek kaputan, ini harus dibuka. Kalau nggak dibuka nanti bapak halus wajahnya gitu. Bari abdi teh sadar eta. Nah eta emut kene eta aing nyebut ustad teh saha ieu cinta suster apa ustad. Dikeresakeun gitu. Saha ya? Oh si orek teh tatangipun bojo. Jantan suster karena di UGD gitu. Nyebutkeun ustad kami teh saha cing teh. Wah pacar ini harus dibuka tapi sakit. Cing teh lah jadi kena dina aran kasok we. Da teu karasa. Perkiraan dokter akan sakit da teu karasa. Nya aya jalan titan. Eta. Nu kadua da dongkap ka Islam teh geus nyarampak barudak. Geus nyarampak di itu orang Bandung. Dipoto disebarkeun da eta jamaah nu ngalongok cenah ustad abdi mah kabayang ustad buleuna gulang-gulingna pasti ustad wah aku marurung sagala rupa. Tapi ustad mah dilongok ada ngabodor cenah kieu. Tah Bu, tapi ka kitu. Tapi ka di rumah sakit Bu, di pasien tua Pak, bubur sum-sum. Da eta Bu atuh almarhum nu emut keneh ya nyampur anak nu pangageungna nu anu ngahuapan. Saya Bu bubur sum-sum. Mah cing teh mesane dua di mah. Ini jelema kering tapi ka kolok kejo Bu. Da kana abdi mah teu karasana naon, teu karasana teu karasana. Teh Bu, naon nu diserat di dieu teh dumasar pangalaman ketika kesabaran kita, ketawakalan kita dan kita husnudzon kepada Allah. Ternyata perkara yang dianggap berat, dianggap menyakitkan, teu karasa nyeri banget. Walau alam Allah bermaparin pitulung kabeh. Ngan eta nu ngalongok, aduh geus amek-amekan we Bu. Geus amek-amekan Bu eta satpam. Naon sababna? Eueuh nu bisa dihalangan kabehanana. Lain waktu da ngalongok kabehanana hayang ngalongok, hayang beran nompo ustad ieu ningali mastaka sagede bal liter atuh Bu. Kamari aya nu ngintun di fotona. Oh, lacing teh. Aya nu ngintun di fotona di abdi geus teu aya. Saat dina ieu abdi muka-muka payun aya ieu cenah alhamdulillah. Wah, hade we Bu. Ieu siga geus tinju atuh nya hidung Bu teh hidung gitu. Tah kitu Bu tah. Mulih teh Bu alhamdulillah malam takbiran. Da sugan teh bakal lebaran di rumah sakit atuh. Nyapan pit opat dintenan bade boboran abdi kajantenanana tos nempangkan kumbiang da abdi mah ti kapungkur ti dua ti bar sebalanya ti salapan genep can kantos lebaran di Garut kitu we di Lemur Batu tah nalika tos nikah jadi mertua gitu. Nah biasa abdi nempangan heula we samingon antara nepi 5 dinten satu acan Ramadan gitu nempangan heula ka kumbiang. Nyanya tadi gitu kupun biang kewe cenah tuh janganlah geus semaghrib mah wios teh mah yang buka di jalan nyawe buka di jalan jadi beka tabrak buka di jalan ibu tong buka di jalannya kayaknya ngan Bu hikmahna naon kan bae nya abdi waktu harita nalika meuli Bu nyesa artos pamasihan nu ngalongok sesa babayar ka rumah sakit teh nyesa 45 juta. Gitu Bu tah. Tapi ka alhamdulillah kan bae mah kasuka jeung kabunga abdi. Pun bojo bisa daftar haji tina rumah sakit. Ibu hoyong bisa daftar haji. Kan kudu tabrakan heula kan bae. Anak tabrakan duit eueuh tabrakan. Entok Bu. Ngan ku abdi ditapakuran tina katerangan-katerangan nalika urang sabar tawakal husnudzon ka Allah lain ngan sakadar digampingkeun proses penyembuhanana. Tapi ka perkara-perkara nu teu kasawan teu kabayang ku urang ku Allah bisa. Abdi di mana bisa daftar gitu. Kamu pun bojo haji di mana Ustaz mah?
Kan kausan mah sangkaana loba duit, kausan mah tara kadongengkeun kasusah. Itu kan. Padahal urusan teh sarua kasusah mah loba. Ngan keur naon dicaritakeun diobrol. Kitu buta. Tah ku abdi ditapakura. Si horeng Allah teh bu rek mere kahadean ka urang. Ngan nyeta dina bentuk jeung cara nu teu sesuai jeung harepan urang. Rek ditampi moal. Bo, aya tadi dia mata kurang penting na husnudon ka Allah, saya sangka ka Allah. Sabab perkara cek urang mah goreng, ternyata kanggo Allah mah gaduh rencana. Siga nu ti payun teh emut keneh. Nini diturunkeun di Kiara Dodot. Oh, amek-amekan nyarekan lak-lak dasar. Tapi ka nini oge kaluar binatangna. Terang binatang keluar binatang. Nya bakat keugel geus mayar geus naon diturunkeun. Tungtung nada dipaksa turun we. Megah deui we elok nu sanesna nalika naik ngalangkung ka lebak jero tah elok nu tadi teh geus ngagebrus menurunkeun. Pan tadi mah keuheul, tadi mah kesel ambek tepi kanyarekan, tapi nalika apal eta elok ti Gusmu kakara nyebutkeun alhamdulillah. Pahala moal dosa nu kitu. Tapi nalika urang ridho, nalika urang naon kitu husnudon ka Allah, mata kurang turun di dieu diturunkeun ku Allah hakikatna mah urang rek disalametkeun. Kajadian ngalangkung nu tadi ngagebrus beuki alhamdulillah. Tah kitu. Jadi kajadian nu teu diarep-arep nu teu sesuai jeung kahayang urang kudu salamina husnudon ka Allah. Naon rencana Allah, naon anu bade dipaparinkeun ku Allah ka urang tina kajantenan nu teu sesuai sareng harepan urang. Bisa urang kitu. Ieu mah abdi mah lain ngan sakadar nerangkeun dalil, dumasar pangalaman abdi. Bisa? Biasa teh. Oh, nu kadua. Pun anak nu kamari. Nu pamegat padla. Lebat ka Cikoko. Mobil motor dicana ku barudak, da abdi dijajakeun ku Pak Haji. Ditakdirkeun teh eta motor kadeun ditabrak. Budak teh jadi dirawatna, motor mah dirawat. Nu tadina budak rek dirawat jadi motor dirawat. Ngan nalika abdi ngaos kawan, Ustaz kemana motornya? Wah, teh ditabrak. Gimana Ustaz? Lagi diperbaiki. Rebo payuna ngaos deui, gimana Ustaz? Udah beres, udah dipakai. Eta jalmi ibu-ibu maksa ka abdi Ustaz ganti ya. Ganti sama saya pakai NMAX Ustaz yang baru. Enggak udah cukup. Oh eta tuh sampai memelas ibu-ibu. Ustaz bukan tutur-tutur abdi. Pokoknya saya ganti aja ya. Enggak, cinta saya kasihan sama yang ngasih motor itu. Aduh sana ganti aja ya. Eta bu tepi ka jalmun rek masihan tepi ka maksa. Aya di dia. Rek masihan tepi ka maksa. Tah alhamdulillah bu tina kajantenan naon musibah motor katabrak digentik mobil. Bisa? Matak salamina urang kudu husnudon saya sangka ka Allah teh. Nalika kajantenan nu teu dipihara ku urang sing yakin husnudon saya sangka ka Allah, Allah ngagaduhan rencana nu pangsaena ka urang. Siap teh? Ese teh bu. Nya ada abdi ge lain ku sakali dua kali teh. Abdi mah memang dididik ku Allah ku panyakit. Dididik ku Allah ku naon? Ngarawat budak. Tapi geus leuwih ti 30 tahun. Ti 30 kali abdi ngarawat urang kali. Di ngawitan nikah. Deui ka nu dua mapan dibantuna ku Allah. Siap teu? Abdi mah alhamdulillah diuji ku Allah teh lain ku harta tapi ku naon? Ku panyakit. Siap teu? Soal 8 ya.
Terakhir. Jadi perlu diketahui, mata diri tekankan ku abdi ya. Terkadang terasa berat dan ringannya penderitaan suatu penyakit sangat tergantung kepada kesabaran, ketawakalan dan dasar husnudzon kepada Allah. Tak iya kunci nama. Oleh karena itu tidak terlepas dari kerinduan penderita itu kepada rahmat dan magfirah Allah yang memang sepatutnya didapatkan. Tak kerinduan orang kita. Ya, oleh karena itu tidak terlepas dari kerinduan penderita itu kepada rahmat dan magfirah dari Allah. Itu buta, lamun urang rindu kepada rahmat magfirah yang dijanjikan oleh Allah ketika kita ditimpa suatu penyakit, insya Allah kita akan bisa sabar, akan bisa tawakal dan husnudzon kepada Allah. Sehat, makanya. Ya, terus saya pulang. Segitulah kami atur, mudah-mudahan naon anu didugikeun ku sim kuring, naon nu dikaji nu dipelajari ku urang sadayana ieu sing janten ilmu sangkan jadi bekal kanggo kahirupan urang supados naon wae nu karanapan, naon wae nu kaalaman, sok sanaos nu karanapan jeung kaalaman teh teu cocok jeung harepan jeung kahayang urang, yakinkeun ieu mangrupakeun katetepan nu pangsaena nuhutkeun Allah kanggo urang sadayana. Sakitul kabihatur aqulu qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.